Ki, Ki, Ki. Si Dit geus moal saha deui mah di Sudirman? Iya si Ajo Ki babaturan sakola Ki. Nu kamari lain. Eh lain Ki. Alah, macam mana lah kau Sudir? Namaku Pijit lah, bukan Ajo. Ngomong naon cenah? Iya si Pijit Ki lain si Ajo. Oh. Eh, tadalang. Atau pindah ke Indonesia ke? Terus macam mana lah sama dua tuyul bebantu? Pasti sedih lah atau tinggal seorang je. Ngomong naon sih teh sirit baca protein. Ngomong naon cenah Sudirman? Teuing aing ge teu ngarti Ki, antepkeun we sakarepna lah. Bawa ka jero jig. Ayo ka imah. Jom. Wah, kau dapat dari mana kursi gaming nih? Ada PS5 ke? Melina di mana kitu? Ish, ish, ish. Tak guna lah kau punya kursi gaming nih tapi tak ada PS5-nya. Kau punya ponsel tak? Aya ke heula. Ya. Bare ka saha nya? Aki Marco nya. Muhun. Ieu paketna janten 7.800.000 Ki. Paket naon sih teh sirit gede-gede teuing aing teh pesen. Tapi ieu Ki di dieu. Wah, paketna geus datang Jit. Hayu burukeun urang main. Ku bilang juga apa? Coba kan? Incu bagong.